kan cabren raskin hanca dongeng katunda carios nyambung jenuna balik ke Nusa Kalbangan. Didongeng para mitra karangan kiliksa ayunan ngecak bagian ke 80 dengan yang akan dulu jeng ngedamukin. Kayani sariti sapara kanca. Ayeuna urang malikan deui ka tukang nyaritakeun rukalan punung lantaran hatena teu sugemah. Mang rupa nu jadi lamunan poe eta mah teu laksana. Da tujuan ti imahna yang ngobrol pada duaan jeung sariti. Tapi kulantaran carita Anyi Sariti matak reuwas jeung matak teuninga kana hate. Kapaksa rukala balik ka imahna malah bejalan ge ti loba catur terus wae ngajugjug ka imah. Ka caturkeun di jalana kocapkeun geus tepi. Harita rukala ngadayag-dag dina korsi. Sukuna ditumpangkeun kana meja panon molohok nutup lalang. Kawas nu jararauh paningan pipikiran kumalayang kanu anggang. Tapi sakapeung masok seuri lantaran inget kana rencana ti heula anu hasil kalaya nyugemakeun. Nah, aing mah kitu sedih. Kenoai si geulis mah gampang aya keneh waktu pikeun molona. Aing teh lalaki, pira aku kudu eleh ku awewe. Nu penting mah sileun nyai geus kojor moal minta bagian tangtu warisan Bah Wihara teh bakal kapimilik kabeh ku aing. Sajabat ti kitu Bah Wihara yakin geus modar moal aing dipikiraneun. Haha bodoh pisan lamun aing kudu sedih teh. Tina naon nyeri hate seutik mah pila kadar teh ngan pilaadanan ku awewe. Haha bodoh aing. Padahal mun sebutkeun we alamat nu bener lah. Heeh. Jangan alu dianu gitu. Tawa di mana we saka ingetna, moana lengkeng leuwih api. Dasar aing belegung, tapi keun we lah, aya keneh waktu. Aya kesempatan hiji waktu mah tangtu. Si geulis bakal beunang bakal kapindih ku aing. Namun perlu aing rek nyaan pamilet nu ampuh. Beres. Ceuk rukala ngomong sorangan kalakuan teu beda jeung nu gelo anyar. Cengar cengir teu boga kaera saranga serenge si Galusiwa. Rukala geus bener-bener sugema kakara hasil sakitu oge lantaran ceuk pamikirna anu beurat ngajalankeun mah maehan Bah Wihara jeung si leunyai ari ayeuna duanana geus hasil uguh matak bungah pikeun rukala. Heran aing naon sababna Nyi Sariti jadi kitu. Nah curiga kumaha kitu ka aing. Apaan basa papanggih? Anu ngaran mah sakitu someahna ka aing teh. Pada keresep di mata petah, tapi nah itu tadi begitu. Kurang ajar nama mainan gue tukang warung merenah. Tangan tuh mana kalau mau bacot nyeritakan rahasia aing sebenarnya. Kurang ajar nih ini teta. Tidak aing bohong mereka duit gitu. Para mitra anu mulia. Rukala pikiran kamana wae mana yang ngerasa kehe kama inem.
anu tadi nagih ka manehna jeung deui karukala ge karasa urukala. Caritaan mah inem rada beda nu tadi mah. Rukala jadi boga pikiran goreng bisi kalakuanana geus aya nu nyahoan teh. Tapi barang diinget-inget deui naon sababna bisa kitu rukala tumangih teh sababna. Leuh. Naon sababna nya apan aka jadi tarekah aing teh? Sakitu hadena da buktina hasil kalayan nu gemakeun. Tapi nari si inem jiga curiga ka aing. Ya. Kasebelan we eta mah. Jadi saritian ka naon-naon tetep tiga baheula. Bagaimana pihula, sumaya pisan ke aing. Malah lingkuhan semerupa. Neda salah nanti makin nanyakan alamat. Kelo sia. Aing ngederi betbodok lah. Mentak naon ngebohong sekalian. Bom gerir aing. Buteng teh kebunang di bawah damai. Rikin we lah. PKS aing ya. Duit lo bake nih. Bias lo bake nih. Hakanin. Nabuh burung. Kebeneran. Duit silinya aja. Tadi bawa kabe. Jadi milik aing ya. Sekrukala ngoreja terus asup ka kamar paranti silinya. Harita keneh rukala uyup ayap kana hanapeun kasur. Gorehel mangih duit jeung pakarang aya bedog aya gaet. Aya linggis leutik jeung kunci sabungkeut mun rupa-rupa. Abong nu jahat papermian teh kitu patut para mitra, para bot paranti ngagarong. Rukala kacida bungahna lantaran duit silinya aya keneh di dinya. Terus mukaan lomari nu aya di kamar pakaian diubrak-abri. Di tempoan susuganan aya keneh barang anu hayah hargaan. Tetela loba malah mah tidinya geges aya di duit. Lantaran hasil ngagarong ti pamujali teh lain saeutik cukup keur 2 bulan. Beuki bungaheuna rukala teh cakakak siri sorangan. Aha jadi beungar aing yeuh. Teu kudu hese usaha ieu mah. Mangkarisnaan gawe. Duit loba lah. Pakaian loba hakana numpuk awewe geus boga. Awas ya sariti dipelet sia ku aing. Moal teu mudag-mudag deuleuh. Hahaha ulah disebut si rukala teu bisa melet nu kitu patut atuh. Beres lah beres pisan. Moal riwang ayeuna mah keur seunang gawe lah. Rukala kawas nu siwah blug meubeutkeun maneh kana kasur, reupeureum teu lila geus kadenge kerek meunjeun. Gancangna carita dua poe geus kaliwat harita kirawan ci asar kaayaan di pagunungan kacila mata kuasna kumola menyawang tina jalan anu nanya ka lebak tetempuan mata kresep jeung mata kuas di lebak ka katempo jalan satapak nu pungkal pengkol siga orai meunta sisina ya sisina rajeng tatangkalan nu paselang jeung rungkun awi ari langit menilenglang kaya aling-aling panon poe cahayana bengras pisan. Karasana panas meninggah heang. Dan untung di pagunungan maka upahan ku hilirna angin. Muka rasa matak segera kana awak. Asa namahan jag-jag kanu keur lumampah. Hari tage para mitra dinatanyakan aya nu keur lumpang. Baleng hoi mapai jalan satapak. Beungeut naburahai beureum kesang nangucur sakujur awak. Horeng rukala eta teh nu haja lunta. Di kota rek ngajug-jug ka hiji tempat. Nu aya di puncak gunung. Barang tepi ka hiji tempat koloyong rukala kahanapeun tangkal kayu anu kabeneran dauna gomplok atuh meni iuh di dinya geuk rukala diuk terus mukaan baju ngarah dadana ka anginan hilir aya angin leutik meni ngadalinding atuh kacida segerna karasana teh wah sakeudeung ge bakal tepi aing geu muga-muga we aki wanara can pae da balik oge awakna jag-jag keneh beurang keneh jigana sakieu mah lah. Aduh, wanci maghrib aing kudu geus tepi ka imah ki wanara. Rukala ngagerendeng lalaunan panon moloho ka lebak nyawang jalan nu tadi diliwatan. Mun ditempo mamuk bungkul mamatak seunggah lantaran kacida nanyakna. Tapi ari geus disorang mah teu karasa teuing. Rukala jongjon eureun bari ngareuleukeun kacape kesangna geus ngurangan. Nuntutan taluhur katebak amin. Bila oge erina rukala mikiran pilampahun, manehna boga niat rek nepungan ka aki wanara hiji aki-aki nu hirupna minculak ti batur. Salilana tara campur jeung balarea da kalakuanana matak pika keuleun batur. Jadi dina cara pikeun merangan meunangkeun di sariti kudu mah ke jalan lemes. Tapi pelet si sariti sia ku aing. Hehe. Lantaran aki wanara mah geus ahli tukang ngebulan kitu patut atuh. Baru lagi seloba condona menanya kalau we aing bisa lila terlepungan. Wah bagus pohon doi kadiri aing ya. Tapi ya
perkara wawu jeung binawa teh jadi halangan. Nu penting aki wanara kudu aya jelemana. Nah hirup keneh eta geus bae. Sabab geus lila aya cara ditepungan. Piah urang teang bae nyaho. Kaimahna na aya keneh eta wawu. Aing bakal panasaran. Muna can yakin mah sabab moal puguh wari teu bukti mah. Nyah buru-buru wari kini teh ieu. Nyarita kitu teh rukala bari nangtung terus init deui leumpang ngadigleu bangun sase leumpang teu rusuh lantaran harita geus deukeut kana dijunjung. Angin pagunungan meningahi liwir karasana matak seger rukala kacida bungahna. Lantaran ku ayana angin kacapena teh radang urangan. Buki lila leumpangna beuki katongo puncakna eta gunung tereh ka tepi. Malah ka aya dirinya karasa beuki tiis ari panon poe katempona beuki hana siga numpang kana embun-embunan gunung. Sora manuk nu recet tongiret reang baleger ti kajauhan kadenge sora maung tutul nu disada siga namah keur ngadaguan bijil nalayu ti lebah kadenge sora orai sanca kadenge mata keung jeung mata sieun ti dinya karasana meni geuman ditungguhan rukala reang sora julang nu disarada menghibur seorang nanti gerbos rukala rada keuleuh ngadenge kaayaan kitu mah padahal maneh nanti bari tomah salila hirup di leuweung cicing di hiji guha nu pernah di gunung pariu tapi ari pangalaman nu kitu mah rada marhumi rukala teh ni geumah dia leuleung anak iwanara nata sieun ari cicing di gunung kieu kaayaanna tapi ah apa dari geus biasa mah aya ka sieun da aing bari tuh gesok cicing di leuweung. Bila aku rekelek ku aki-aki, panai mah gagah keni, muga-muga we aki wanara teh aya keni, ulah bakal pae. Bari leumpang rukala ngomong sorangan, manehna jongjon mapai jalan satapa. Anu di sisina ngaroyom dangdauna. Dalamun canya hobareto namah moa bisa ngaliwat kadinya, ngan bae ari rukala geus mineng kadinya. Jadi najan jalana barala ge teu burung apa. Akhirna barang jeung surupna panon poe rukala tepi ka nu dijungjung. Manehna geus aya di puncak gunung, hawa di dinya karasa leuwih tiis. Katurung-turung panon poe geus surup. Ari angin meningahi liwir dumadakan di dinya mah rukala rada ngahonhon. Awakna karasa baal. Nu tadina hareudang bayeung jang teh para wargi sadaya. Ayeuna mah robah jadi tiiris pisan. Sanggeus aya di hiji palataran rukala ngareret ka hiji tempat. Dedinya ayat tangkal abungur tilu mariung hanapeuna katempo kene aya imah leutik malah pantas disebut saungge da leutik pisan rukala bungaheun lantaran tetela imahna aya kene atuh manehna seuri. Bagjaya aing ge aya kene imahna tangtu aki wanara ge aya kene saungge seueuh mah imahna pakaruntuh atuh ceuk rukala bari ngalengkah. Rada panjang bakatku hayang buru-buru tepi. Jalanu diliwatan beuki rembat jukut jeung ari-arian meni pajejeut ngalengkah ge kagok pisan. Ih, aki-akina karanya angan jalanna teu kumaha teh. Mun hese ngalengkah pisan. Mun babad-babad atuh lasina ngaroyom hieu. Bari teu ge caraang jalan di puncak gunung teh. Rukala kukulutus lantaran jalan teh kacida balan. Lataran didinya oge teu aya nu telak sayuran paramita. Dengan jejembrung jukut hawai jeung jukut teh pait. Babareto masuk di pelakan sampu hui boleh jeung sajabana. Akhirna rukala teu anyog kareupeun saung terus ngalongo ka jero. Tetela ari saungna mah laleucir keneh. Siga namah nu bugana aya keneh rukala bungaheun geuwat puluk salam. Punten ge. Punten ge, punten ye. Aya di bumi abdi teh. Tah sia di luar. Nya naon ka dieu wayah kieu teu. Mun di jero kalah kamalikna. Tapi yakin aya rukala geus di kumulanya deui. Yeh manehna seuri terus unggah lalaunan bari nyarita. Lantaran para mitra harita teh pantona molongo keneh padahal mah geus buri. Keur meujehna caang ku layung. Memang mata kuas tapi lamun layung geus suruh. Bakal karasa sugema poek mungkleng buta rata jeung mata keun. Harita ge kaayaan kacida weuritna sabab sora sateuleuweung meni reang ngupang tarik nama ungkut-ungkut jeung julang. Sampurasun Ki, ieu abdi rukala yeuh.
Murid aki nu ti Gunung Pariuk teh aya nang adeheus ka aki kumada mangki. Weh, mangga geus jiruk kada. Sok diuk euy. Da bukan geus sakeujeung aki kagokeun milung jeuneuh deuleu. Aki Wanara nyaritana teh ti pawon. Tapi da kajauh da puguh imah na geuleutik. Rukala para mitra teniuk di tengah imah, tapi labas ka pawon bakatku panasaran. Mun naon atuh aki teh nawayah kieu kakara nyangu? Lain ke nyahu si akhir nyahu cai. Dan jaran rek ayah sema hanya kaljang samemeh cai asak sema gus datang masjid. Sok diukul si alu jang rukala kagok oi senyum tidak hurung dulu. Kepoh kepoh aki Wanara niupan sini asip namulak para mitra gur hari nasini teh hurung gus kita mah kakara aki Wanara cengkak. Rek karukala nyeseri bangun bunga poh nyarita deh. Nasuhela putra.
terasadaya harita aki wanara tului nyarita deui. Sok amanya wae ujang teh mun nyobong talaya beja-beja na acan. Nageus poho ka aki. Mun diga nu miceun jeung deui. Lain naon wae aki datang ka aki. Aya pamenta meureun nya. Da ujang mah unggal ka jeung tarang ngirim sok menta wae. Cik aki wanara ngamimitian nyarita. Panon moloho karukala nitip sekrit kawas nu hayang apal kana beungeut rukala. Ari rukala pok ngajawab. Mun ki abdi teh bade menta ka dieu teh. Ngirim henteu nangi ulah salempang ki. Dina hiji waktu semua abdi teh bakal ngirim ka aki. Bari langkung teh ngirim yakin bakal ngajamin kana pangabutuh aki sabuboy. Atuh sajabina teh eta engke sarira aki moal sangsara kieu. Sanes paling gedong si gerong tangtos ku abdi bakal dilaksanakeun. Heun di dieu urang ngadegkeun gedong nu si gerong. Kadah lutung jeung monyet carolohok. Ini samimeh abdi ngajamin ka aki, abdi badai heula pamenta ka aki. Cek rukala. Bari nyerengeh atuh puguh aki wanara meni kaget. Lantaran rukala wani pisan ngomong kitu. Tapi teka tutulujan para mitra da geus apal kana ngarahul mah. Geus apal kana ngarahul mah para mitra rukala teh. Geus apalin rukala tukang rahul aki wanara teh apal. Teteh lah ujang geus apal kana ngarahul. Syukur lah geus aya kamajuan mah. Ari ujang teh naon atuh ka aki. Rek minta naon ka aki teh nu daya kaboga kieu. Apan ujang leuwih beungar padana aki. Dayana ge di kota. Cing sakalian terangkeun heula pangawaksudan ujang teh. Jeung deui panyana pananya aki teh heula teh jawab heula kitu. Mang aki kieu sabenerna mah tuh. Abdi teh sanes teu emut ka salira aki teh, sanes teu ngaku ka sepuh teh ka aki teh, sanes teu ngaku guru ka aki teh. Nanging abdi teh nuju rarepot ieu sarta seueur pisan wagelanana. Malih mah hampir 20 tahun abdi dihukum. Malakan tos dibuang ka Nusa Kambangan sagala rupa tu ki. Tah hal eta pisan nu ngalantarkeun abdi tara ka dieu. Sanes teu inget. Sanes nanging didi abdi nuju sangsara. Aduh sakan tenan weh abdi teh ngaturkeun nuhun ka aki. Minta telah cumeneng keneh. Jad-jad keneh. Disangka ku abdi mah kitu tos maot. Targi ka punggur kitu sepuh. Aduh komo ayeuna tos kolot. Ih, hari ngomong teh sia sok tara pupuh maneh mah. Tapi kun bae da geus apal kana adat pangadatan maneh aki teh. Ngan aki teh ngarasa kaget ieu. Naon sababna maneh make kungsi dihukum sagala rupa. Na kurang kumaha kabisa maneh. Apaan geus kungsi ku guru ka aki? Komo ka aki sarudi di lain si lenjek? Cik aki wanara bangun kaget panon meloong karukala nuker nyereng. Lah nyaita tuki. Abi teu kabelejog boga guru teh. Aya kadua nulungan ka murid teh aki saruni malah ngagubruskeun. Abdi teh kudu kumaha gagah mah atuh. Eueuh nu mahi ngalawanan ka abdi. Nyasote bisa katangkep serta dibui. Bade we atuh ditekuk ku aki saruni. Sasati jomblokeun ku guru abdi teh. Tak kitu nu jadi sabab busa bade mama. Hah? Lengean teh dijomblokeun ku si saruni. Naon sabab gaduh sia? Pira ku aya guru teh ngagubruskeun ka murid. Asa teu kaharti teh ingaing mah. Bet aya kajadian kitu. Urunana naon ngaranna atuh? Nu tega nyiksa murid mah. Hareran deui. Aki wanara kaget. Lantaran canyahun yen pamadegan aki saruni mah beda pisan jeung aki wanara. Ulah kaget ti. Memang aya sababna teh teh kieu geura kieu nya abdi urang dongengkeun yeuh. Abdi mah tetep sok babarengan jeung si Leunyai, malah tetep ngaku guru ka aki saruni. Tapi dina hiji waktu basa abdi ngagarong di hiji tempat ka pergo ku aki saruni, akhirna abdi katewa. Manuntung si Leunyai bisa kene kabur, taharita pamadegan abdi jeung aki saruni misah teh. Sabab beda tujuan pamadegan aki saruni mah benten pisan sareng pamadegan aki di dieu. Jauh tanah ka langit atuh. Aki mah di dieu salila ngajujurkeun ka murid, aki saruni mah gubruskeun. Aki saruni mah teu bisa dipake panyalindungan. Malah abdi teh geus lila tengah ku guru kemanehna sarta dianggap musuh bubuyutan ayeuna mah. Watak abdi malah kagok kagok asong kagok abdi minta bantuan.
kaki ayeuna di dieu. Sabab ngan aki pisan, nu bisa dipenta pulung ku abdi teh. Tah, abdi teh bunga, wayana aki hirup keneh. Sabab ngan aki nu bisa dipake minta bantuan teh. Itu sababna mah. Dengan bangna abdi katewak teh paling pedah teu gagah, ieu mah dijongklokeun ku guru gejul kitu ki. Kala meni tanes pisan nyebut gejul nage. Dan kitu atuh para mitra manusia geus sakalilih ku iblis. Mun bener kalah ka dianggap gejul. Oh, jadi kitu nya. Terus tuh nyung si Saruni. Hari sugan ge waras we teu sangkaan aki mah. Karunya teuing Ujang. Koreng Ujang jadi siksa ku guru sorangan, tapi geus wae. Ya gampang, urang warah tu manjal maki doa. Aki-aki kolot ku manih di doa. Hari ayunya hirup, kayaknya dia bagus baik aki Saruni. Jeng di silenya ku maha cina. Nah, betul bareng ke dia jeng manih aduk. Aki wanara kacida para mitra amak kemana kehila ke aki Saruni. Nuhun ya, hari itu maki memang hirup kene aki Saruni teh. Malima teh acan lami kantos tarung jeng abdi. Hasilna abdi kabur. Sama bintu kuat ngelawan anak-anak tu. Bagi Saruni dilawan ku abdi mah tadina ku abdi terkibongohan. Ingang puluna. Tapi kesin pisan daki Saruni. Teknik ingang pulana kalah kengelok. Aneh nate soksana jenteni ngali tapi juga nu nyahoe ka abdi. Harita darat gelut patu tunggalan. Abdi satekah pola ngeluarkan ilmu panemu. Malah jurus-jurus nuti aki dikeluarkan. Tapi hanya kalau abdi tu bisa metu ngelawan anak Saruni matuki. Hari teh, mana hari silinya ya ini teh, kos katewa kun wajib. Gara-gara salah lengkah silinya ima. Kumawani ngegarung di jero kota. Hari teh, hati-hati. Atau katewa kemana ini teh gitu. Hari teh, kalakuan sorangan anu matak ngegubruskan karena diri sorangan. Kayan silinya teh gitu, bu, ki selesna teh. Dewa berukala nyerita sumanget nater. Asa boga harapan anyar, asa boga gunung pananggeuhan. Ayeuna para mitra manehna rek minang saraya ka aki Wanara. Geusan mudag cita-cita nu diajam ti agar. Nyaeta manehanana hayang ngarangkep jeung sariti anu geulis kawanti-wanti endah ka bina-bina, kitu ceuk pamikirna rukala. Nah, make los-los. Ka kota atuh ngagarong teuna geus. Beak jelema beungah di kampung. Ulah-lah wolah hidup jeung kitu. Salah tuh, indah makai wani-wani ke kota. Nyaho di kota deh sok sana jalan. Loba jalma. Loba lenghar tapi sangar kayaknya. Loba nyuber wajib, loba polisi. Sok bodoh tuh, mending kore-kore cok di kampung. Sok sana jalan hasilnya sedik, tapi mayang. Terus pasti sama. Dan beran kekuatan di kampung, ngabis bisa gak ukur-kurang. Nyaho kura tuh, ingat si lo naik. Aduh, aimannya kumaya nak. Aki Wanara rewasin kawas numanyido karukala jeng silenya. Ki, sanes gitu ki. Kio jadi seles nama. Abdi serang silenya itu aina teh. Dimatu di guha gunung pariu. Dan teran tempat edelegis diburak bari ku aki Saruni. Sarta maneh nasok terus-terus mudag. Kapaksa abdi tengung si kakota. Cuma ni air di gunung tak itu seles nama ki. Jadi abdi teh lah, boga tempat sebenarnya mah nu matak abdi ka kota. Jangan kipayah di kota. Oh, jadi kitu. Pantes atuh mun kitu mah. Paingan loba bahaya atuh. Nu matak kudu hati-hati oi di rumah mah teh oi. Ulah padu hasil bae. Kudu mikiran bisa lamat sendiri. Tapi geus nya nu geus kaliwat mah oi, geus. Ayeuna mah aki rek nanya nu sabenerna kajak Ujang teh. Rek naon perluna ayeuna. Minta bantuan bikin modalan si Saruni ada waku maha. Ayeuna aki Wanara miliki temannya. Muaya patula patalina jelinga trukala. Lantaran tadi mah ngobrol anu lain-lain baik. Jane sanes kitu ki gampil modalan si Saruni mah. Aya keneh waktu nu panjang atuh. Ari maksa ada lima kieu ayeuna teh abdi teh hayang kawin tapi hayang gawi. Nah, hayang-hayang kawin mah bebeja kaki. Nah, tuh bisa kawin sorangan. Naon hasilnya kawin. Tinggal win, aduh. Bodoh, tuh ingat kawin. Minta bantuan kaki-aki.
yang hanya awewe nu geulis hayang dikawin kan beres urus-urus kalebe kan bae wajib gitu. Aki Wanara megat kalimah panona molohok kana beungeut rukala. Aki mah lain gitu atuh, aya deui masalahna teh. Aya deui nu kudu diberes-bereskeun ge teh, sabab aya nu teu beres. Kieu gerak kieu. Abdi teh bade eureun jadi garong, lantaran abdi teh bakal jadi jelema beunghar. Rek boga pamajikan karanda ngora nu beunghar keneh. Tapi ini teh aya panghalang, nyiranda tadina geus bogoheun teh. Munur ini teh, kawasna aya lalaki sejen, anu sagarupana leuwih ti abdi. Senenggeun geus capek napa na abdi, ari ieu geus kari laukna diakan batur. Manis seueul kana angin ki. Ku aki ge karaos mun mun kitu kajadian teh pasti seueul kana angin. Atuh sateuripuhna we abdi usaha sateka pola. Sagan manehna jadi rana. Sanggeu jadi rana geus pakaeun ati. Pasang subaya. Moal luncalin ciluncat mulang, moal ingkar tina tali gadang. Tapi nah, geus jadi rana kapincut ku lalaki sejen. Maninya lihat eh abdi tak iya nu jadi sabab-sababna nu jadi kasang tukangna pangna abdi ayeuna ngadeges ka aki rek minta pitulung ti aki ngeunaan hal ieu cek rukala para mitra bari gogodeg kawas nu unya harita teh ngarasa bingung jeung ngarasa keuheuh.
Aki Wanara tuluy nyarita deui. Kekeke tanya Aki, Aki teh, kumaha maksud ujang teh? Cing caritakeun nu jelas, kumaha lalakonna ieu teh? Aki Wanara panasaran. Eh, entah keuh bogeh kiki, lalakonna teh kieu yeuh. Aya jalma ngaranna Wihara, eta teh busuh kabujutan abdi. Padina kacida beungharna nya boga pamajikan ka ngora kene. Sarta gelis jeung mulus. Hari dibogo 100% moal ditawar deui. Takulantaran bogo abdi ningan akal sangkan bisa kawin. Seterusnya si Wihara teh dipaehan sarta ayeuna geus dikubur. Jadi teh pamajikanna teh geus asli jadi rana. Sarta moal aya nu ngahalangan deui, mun abdi ngalamar teh hari pang abdi keukeuh nikah hayang ka Nyirana. Sajabat ti kabita teku gelisna, kabita ku warisanana kacida lubana. Kayeuh nu jadi impian abdi teh. Maja kabita bakal beunghar. Namun Aki bisa nulungan ka abdi, Aki bakal dipangenkeun kedong nu singgerong di dieu. Abdi bakal beunghar, tapi syaratna kudu kawin heula ka Nyirana. Sarta ayeuna aya kasulitan abdi teh. Tapi teu lalakonna teh. Kalau nabdi geus laksana kawin mah ka Nyirana, beunghar. Tangtu geus teu kudu ngagarong deui. Pangsiun we geus sagala loba. Da kitu rencana abdi teh ki. Cek kerukala ngomong meni capetang. Siga geus seuna ngapalkeun atuh leungeun Aki Wanara ngahuleng. Manehna mikiran caritaan rukala. Etela kacida hadena etam akal teh. Kitu cek pamikir Aki Wanara. Tapi mikirna teu lila pok nyarita deui bari marahman. Hehehe kahar dia jumun gitu mah. Tentera halus kahayang teh oi. Bener kudu motekar hidup madu jadi jelema teh. Ulangan hayang serupa bae. Heug ku Aki dinujurkeun suara eta mah enjeng. Hanya Aki can ngarti ieu. Utamanya mah kana maksud ujang boleh dijalankeun. Kumaha rencana ujang teh? Cing caritakeun ka Aki. Sok bruk brak caritakeun. Lamun ka Ardi urang jalankeun. Gampang kieu-kieu. Rencana nu rek dijalankeun ku abdi teh kieu. Lamun Aki sanggup mantuan ka abdi atawa mun sanggup nyumponan paminta abdi, ayeuna Aki ulah cicing di dieu, urang pindah ka kota. Sabab abdi geus boga tempat sarta parabotna sagala aya. Tah, lamun geus aya di ditu, Aki ku abdi rek diajak ngalamar ka Nyirana. Lamun Nyirana tetap nolak atawa teu mere hate, ku Aki kudu dipelet. Omat, ulah dipelet nya bogoheun ka Aki, tapi kudu bogoheun ka abdi ye. Namun geus hasil, Aki kudu ngajejeran abdi. Pikeun ngajadikeun kawin ka Nyirana. Pokona mah, Aki teh minangka kolot abdi. Nganteur abdi, itu atawa minangka sesepuh abdi, da memang bener pisan. Aki teh guru abdi atuh. Dipusti-pusti sadayana ku abdi. Tah kitu nu bakal dijalankeun teh. Muya Aki kedah ngiring ka kota. Lamun maksud abdi hasil teh, Aki kabawa senang atuh. Sebab kakaya Nyirana teh, wah, lain bilangin atuh, sebab mua kabilang, banyakin, yeh. Pokona mah bro dijuru, bro dipantau, ngalayah di tengah imah. Lain bobodohan atuh, lain cek bebasaan wungkul es tuning, bro di mana-mana. Di mana abdi geus ngarangkep kemanehna, wah, hayang naon ge kalaksanakeun. Aki hayang naon, kacumponan gitu. Hehehe, bisaan maneh, oi. Oh bener kudu kitu. Daek Aki kibidu ka kota. Geus heubeul di nyaho mobil ongko. Da geus kumaha di kota teh ayeuna oi. Da kitu geus aya 30 taun antara nyaba ka kota. Koream bisi ngai solda lupa kuna mah. Cik Aki Wanara bari seuri. Sigana ngarasa bungah ngadengi rencana rukala teh. Tah nuhun bae kitu mah. Yeuh urang ka kota we lah, moal burung betah di ditu mah ki. Margi segala aya. Tapi hari Aki sanggup kene mah nyeret Nyirana apan gabung kurma. Aki deh jago nalin. Ayeuna ge jago Aki deh. Tang tuh sanggup. Da Aki mah tuh jadi bingung tetep we jago masih geus kolot ge. Naon hese na meret Nyirana? Kumaha Aki we teh jama? Ujang mah tarima beres we. Moal hese nu kitu badut mah. Jampe Aki diketerukeun. Hayang jang jawokan kumaha? Ayeuna aya aja Aki mah. Eh di pelet. Ku ngaran si kalong hideung aya. Hayang elmu pelet
anu nara ngarana si jalan goyang aya. Hayang elmu pelet anu model ayah eta. Naon teh? Crom Giriwil aya. Tah eta si Crom Giriwil. Di mana elmu pelet si Crom Giriwil? Di bekas geun. Wah, ini semua salah deui. Awewe kumaha ge? Pasti nyikin dil nudul geun ka hidup. Kitu. Bawa nama tenang jual jamu kumaki we. Ah itu atuh. Syukur we kiki hidup malah. Bawa nama yu orang ke kota jeung abdi. Moal burung betah di dituma wargi segala ayah tu. Tapi hari ji sanggup kene memelet nirana. Bangga. Ida lagi. Ini pasti dibawa ku aki. Oh pasti pasti. Moal hese gitu. Melet nyiranya wah. Sok jeung aki barengan aki yuk. Sok mohon atulah. Abdi mah kuma aki ya pokoknya mah. Nang yugilah terus asaki ya cacai teh. Bukalah ngusapan beuheung para mitra harita teh. Ayeuna karasahana ang da tadi teh katungkulkeun ku ngobrol bae. Wah can asak mulia jang. Sinuna geuna teu diasuhurkeun aduh. Tunggu aduh usirkan lah sununa ngalah dari asak. Bari sekalian sengit lantera. Udah boy ke yang lebih ke pohon nyengit lampu. Aduh boy ke jong-jong teringat waduh loy. Nyaki lah boy ke yuk. Kenulah nyengit lantera. Gimana lantera ki? Setiap apa pohon dari yuk. Seboy yang kau terakad dia dia. Sekeru kala bari ujuk ayap nyengit lantera. Nah agak aduh. Di nasi si bilik deket pojok. Bodoh pisan mana yang madu. Nah, geus ngabur panon teh. Kapan baheula kung sini bere wadian si kampret peteng. Nah, geus teu mati deui. Kana poe sakitu ge. Ustaha tarang dolong sia. Aki wanara nunjuk kana bili. Kita mati hayu maki jiga nu geus camal. Da poe ceutik ge jiga nu katokeun atuh. Sok rada ngatog leumpang teh. Tapi masih keneh bisa lah hari sakalian kabur di poek mah. Wah bongkor lah. Cekru kala bari hurung deui. Habeun geus terus nyokot lantera. Sarta tuluy mawa abdi bawa ka pawon, gureus seumeuna dihawu dihurungkeun deui. Teulila lantera geus disingit atuh berai ka aya di dinya jadi caang barangan. Rukala balik deui ka tengah imah sanggeus ngagantungkeun lantera terus diuk deui. Sila dina urut tadi ari aki wanara keur ngalepus ulun padudan. Hasep namuni ngulek nguput ringit ang barang nyong. Baku naon jadaki hasep namuni bau kio. Mungis di kota maulah udun padudan lah. Sabab lo begabak kubodas di tuma tawa lobas surutun walus. Mata mata clear jika yena tu cekru kala. Baring usapan irung harita te para mitra. Siganu bauin hasep padudan anu memang mata clear. Kamu bau kabina-bina sedengkin aki wanara ukur syuri. Hehehe, mumput rengit ujang, kekitu ngek diem. Mua bisa sare lantaran rengit leweng melewih peres nyocona. Komo ka urang kota mual burung napuk jika sirum ngamu lulak lelek. Serabung aki wanara niupkin hasil. Buki mulak dedinya kerema imah letik dipuput kudun padudan segede perut. Segede perut budak tea para mitra. Atuh menit pinuh sa imah-imah hasil teh rukala ampir katur lengan. Atos nasib para mitra. Dugi kadieu heula carios nyambung judulna nyaeta Balik ti Nusa Kambangan karangan Ki Leksa dina bagian ka-80. Mangga sanes kirang sono para mitra sapuere pegat simpai paturai patepang deui mili jeung kadipun bae ka